Keur ibu-ibu, kumaha pengeluaran dina bulan puasa, geus meledak atau geus meletus seperti balon hijau duar? Rume uno. Lur, tinggal tol neangan duit, sabab hate awewe mah jiga bank, moal berbunga lamun euweuh saldo. Nah, hanya tukang batagor nu digorengna teh tahu lain bata. Ya kira korek ngada jelema rek ngadahar bata ieu kan modalna kumaha komplek. Eta kan ngaranna ge batagor, bata digoreng. Bener tuh. Teu ah ieu teuing. Cik atuh masalah bere abi diskon 50%. Ieu kot beledagan kieu masalah. Pan abi teh pelanggan setia masalah koplok. Bere diskon 50% meh teu lieur teuing. Modal ngeusian kotak amal 2000 nekat ngadoa hayang boga kongkorong euy. Gagantelna Pajero kontrakan 100 pintu. Ngadoa we ieu mah cing kuat. Ngadoa.